Dipikir-pikir mah bosen anjing. Keluar ah. Semprot. Ah. Oh, jalan keluar kemana? Ah, ah, nek lagi lain ah. Baroga duit kieu, duit lah. Kebon sampeuna dipaokan ku barudak euy. Lagi ngarek kumaha. Dun. Dun. Nah, iya mah. Punten. Iya rek naon sia? Nagih, Pak. Nagih naon? Nagih iya semangat, semangat. Iya naon teh? Sing wajas atuh ngomong teh. Sia mah jiga teu disakolakeun kitu tah ngomong. Iya, nah ya. Oh, sih. Oh, nagih hutang. Naon urang mah teu boga hutang. Eh, kemarin teh. Mete kek menya dua. Tah hiji deui mah nya teh. Teh. Naon aing teu boga hutang. Naon ieu daun sia eta mah lain duit. Eh, nagih. Teu boga hutang urang mah. Buat tuh duit hiji 1000 ya tuh lah. Teu, teu boga. Anjing teh. Buat teh maneh. Henteu. Maneh rek indit moal? Moal. Ku aing banyur. Oh, mun teh 1000 atuh tuh. Banyur erek. Oh, atuh. Goblok sia. Goblok. Oh, anjing teh hutang can dibayar. Apalagi hiji can dibayar wae tuh mah. Anjing goblok. Aing nangan gambar kamari ah. Sigana nek nagih deui meureun. Mana jelema euy? Mana jelema euy? Euy, mana euy? Oh, iya si anjing. Dunia ini semakin gelap, guys. Oi, iya oi, jelema mana euy? Saha euy, jurig jalan. Iya euy. Eh, Mang. Saha amang? Anu kamari teh ya. Saha? Oh, nu ya lain, nu ternak ganas lain. Astagfirullah. Ah, ya tuh. Naon atuh? Mbak Emok. Oh. Iraha ieu teh? Kamari. Nagih deui urang mah. Heeh, ayeuna. Mandi. Ayeuna. Suara domba paling mah. Iya tuh. Iraha? Ayeuna. Nagih urang mah. Kok si astagfirullah. Boncong ya. Oh, bener mah kasep. Congi. Nagih di mana tadi? Iya biasa. Eta di dinya. Heeh. Tetangga. Beunang tuh katagih tuh. Henteu. Oh. Kalau di banyu tong basuh tuh. Oh, gitu. Oh. Sahan maotna cenah? Ini maot. Oh. Banyur. Oh. Nu itu bukan ieu teh si ieu. Sangan pokoknya. Boy mah ieu teh. Heeh, jelema lain. Oh, jelema we lah. Heeh, heeh. Lapangan mah. Heeh. Tagih di mah? Iya tuh ayeuna. Iraha? Ayeuna. Ka mana? Ka itu. Ka itu ka mana? Ka dieu. Dia mana? Nu boy mah ieu. Oke. Iya tuh. Ka mana? Ah, gandeng lah. Bocok wae teh mah. Ayo. Awas ku aing tah budak mun ka dieu deui anjing. Aing naon cag-cag gitu. Jualnya boga meureun baju dulag hiji mah. Bah, iya bah, kan dia bah, iya bah, iya mana iya. Ada mang, ada mang, ada mang, ada mang. Iya di dieu iya aing naon maneh. Rek naraon ka dieu. Cenah mah ieu bade nagih hutang cenah. Abah mah teu boga hutang Tuh, ka sasaha. teu boga hutang si abah mah ceuk urang oge. Hutang bah, tah ya teh hutang. Oh. Hutang can dibayar, dulukeun tagih. Sok atuh. Teu baroga hutang aing. Gaji ku maneh? Sabaraha gajina? Diekeun 200 buru diekeun. Buru. Buru mana buru? Ieu lah gajina. Sabaraha ieu? Hutang teh 150. 150. Heeh. Baik, ieu. Teh sabaraha? 150. Tah. Ieu maneh jauh ongkos balik ieu. Aing khawatir ka maneh tah. Jadi lunas. Heuh. Ya. Tagih buru tagih. Geus. Eta tadi kan urang nagih lah maneh mah. Buru bayar. Naon? Bayar. Rek naon? Hah? Iya, bayar kumaha bayar? Naon? Bayar. Geus bieu. Geus bieu eh ieu. Eh, sama. Cuma Geus. beja. Geus geus balik ka ditu balik. Balik. Ka mana? Balik ya. Ka ditu buru indit. Teuh. Buru buru indit sia. Indit, indit. Ka ditu maneh ka ditu sia. Ka ditu buru indit moal. Indit moal. Indit sia. Jangan nanaonan sia di dia indit ka ditu. Indit, indit, buru indit. Aduh anjing. Aduh. Aduh nunggu penteng aing ieu euy. Aing nubruk tuyul euy saya. Woi, ka euy. Euy aing euy. Mana ieu teh? Pak, oh si ieu. Heh, Si Jebos. saha eta? Mang, tadi Kumaha jadi henteu? Lagi heuh ah. Lagi kena sekolah ieu. Urang sih 2 juta mah lah. Isukan urang tagih deui lah. Wani teu? Balik lah. Gelutan. Urang lutang lah. Si dari mana yang hutang wae aneh heuh. Teuing da aing. Cik. Lain hutang tuh maneh. Naon? Eh, hutang. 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 Oh. Hutang. Oh, iya. Kemana ya na? Balik ya. Cik hayang sekali deui ya. Bicara dalam hati. Oh, balik ya. Ya, Kemana? balik. Heeh, Yuk balik. kemana? Nah, aing Ayo, kontrakan yuk. ayo, Yo, yo. yo. Yuk, Kemana? balik. Ayo. Ah, ayo. Yuk. Iya. Mungkin. Mana mana? Ah, balik ayo. Yuk balik. Kemana? Dadah. Dadah. Atau salahnya tungguan di video selanjutnya.